Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring badi ngapayunkeun salah sawisna nazom, nazom para nabi sareng para malaikat. Ia nazom teh katampi ti kersana al-mazhur Kiai Haji Furqan al-Baihaqi laresan Ciparai. Katampi ka Simkuring benten taun 1988. Mudah-mudahan si manfaat khususna kang anjeunna nu parantos ngantunkeun oge pengten kasim kuring oge umumna ka sakur muslimin muslimat santero alam dunya amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wajibkan sangkabeh jalmi pamagat sareng istri kedang terang anu misti nusalawe para nabi tos diunggal dina Quran wajib nganyahokenana kana hiji-hijianana nya eta seratanana hiji kangjeng Nabi Adam nukan sebat Abu Basar Nabi Idris kaduana Nabi Nuh nukatinuna jeng Nabi Hud kaopatna Nabi Saleh kalimana Ibrahim nukaganapna tujuh Lut itungannana dalapan Nabi Ismail kesalapan Nabi Ishaq sepuluh jeng Nabi Yaqub sebelas Nabi Yusuf ari kadua belasna Ayyub nusa rasabarna tilu belas opat belas Nabi Shu'aib sarang Harun lima belas Nabi Musa kaganap belas Ilyas Dzulkifli kan tujuh belas Daud kadalapan belas salapan belas nadai Nabi Sulaiman nu pasti dua puluh Nabi Ilyas salikur jeng Nabi Yunus arika dua likurna kangjeng Nabi Zakaria terasna anu ditutur Yahya nukatilu likur kaopat likurna Isa nyaita bin Maryam tea salawe Nabi Muhammad Allahumma salla alih amin amin ya Allah amin amin ya Rabbal alamin amin amin ya Allah amin amin ya mujib as-sa'ilin.
Eta di antara sunnah nazom para nabi mudah-mudahan sing manfaat ogi barokah khusus kang sim kuring ogi khusus nadi kapun guru umumna kasakur muslimin muslimat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.